Neng ieu meni asa betah. Dunia teh meni asa milik duaan keur kieu teh. Ngan dia batas tos sonten bisi nyesilan si abangna, Aang pamit nya. Muhun mangga A. Muhun, A. Hati-hati di jalanna. Perjalanan cinta si Ujang. Anu Mekcil. Coy. Hei, kenapa ya? Hah? Nongkrong. Biasa nongkrong. Oh iya, hati-hati kawan teh euy. Kudu nongkrong ya. Biasa we. Tanah kacil. Ih, kecil. Kalau ke poin gitu mah. Ya, kalau apa? Aing teh boga cerita. Kumaha tadi teh kertas apel gini kan. Neng Amoy biasa si janda pirang. Janda. Heeh, si janda yang tadi. Di Pak Bantrok itu Bantrok deh. Aing puguh genan euy. Bogoh nama bogoh kan Neng Amoy teh ka si janda pirang. Kan? Kan mecel gitu deh kalau ngajeng nu sejen. Di kakinya ya. Kaki-kaki ini kebon kaduna loba euy. Nah, Kan sebenarnya bogoh euy. Tinggal di oloan we atuh. Sila-sila ngoloan ka aki-aki. Moal bener duitna euy. Kumaha? Oloannya ladang kitu sebenarnya mah lain tina kadu ieu nu loba. Ladang mana? Hah? Ladang Eta teh ladang tapa. Lumayan nih beli bensin bener. Anjing bensin beli anjing. Bensin mah. Ben ya. Heeh, anu 13.000. Sugan ieu euy. Kita beri solusi meureun. Aduh, aing Aing teh arapal, euy. euy. Aya awe mah ieu. Geulis awe mah. Bodina alus, cuman sanggup. Wah, bang heeh, halus. Halus kata cadu. Heeh, sanggup teu ngarupana bangna heula. Wah, halus-halus waduh Kudu serius ka dinya mah. Kudu bener, kudu bener ka dinya mah. Kudu serius anjing. Bisi kieu ya anjing. Bawanya. Itu kang mah jiga Sri Kandi ari pas dihareup jiga serigala. Ih, aduh masalah bodi masalah beungeut mah. Kan masalahna wani teu ka abangna heula. Abangna. Boga preman lanceuk lagi. Preman mah. Preman jonggol apa tuh? Ah, masalah preman-preman mah. Ih, lain. Bener tuh heula ka budakna ieu. Ari Urang si- boga babawa masalahna ieu. Ah, bener mah bener ari komo ari bodina alus mah. Ih, Preman ge lah preman-preman eta mah. ngecewakeun, mah ngecewakeun bodi mah halus, beungeut mah halus mah. Mending atuh yuk ka ditu. Kan bener bener. Ah, bener urang mah. Geus atuh waduh. Ayo, urang diantar ke yuk. Ayo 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 ka ditu. Dari mana? Ayo. Ayo samperin. Ayo bener tuh. Ayeuna bae lah abangna mah pulang ke. Ayo. Ayo mah nungguan lu di dieu nya. Jeung si Abah nungguan. Iya jeung nu metel. Bae metel ge atuh. Iya, iya, motor kopi yuk. Tapi iya. Iya nya sama. Lain di ditu sama mah. Si Denok mau ya si mah tara aya di imah. Sok di mana di saung? Sok biasana mah sok di saung mara mara belau jam sakieu mah. Kan disulan ya kan itu. Ari eta si abang nah sok aya nya. Sok aya di ditu. Itu motor ge ieu. Oh, oh iya. Heeh. Ayo cong disulan lah. Ya ayo kunci. Oh, ayo. Oh iya. Iya saungna. Heeh. Hah? Aya begitu aya. Oh, eta. Hah? Oh, ayo. Eta eta saung. Heeh. Oh, itu si Neng lagi. Tuh, nu geus geulis kitu. Percaya teu geulis nu urang tadi? Percaya. Heuh, hayu ditu ka majar cek maneh si abang mana? Oke, aya di ditu si abang mah gampang. Udah ketemu langsung. Ada mang. Neng Denok. Adina preman jonggol. Ih, Isin-isin. Era euy urang mah. Buru. Cenah cenah bogoh. Buru salaman lah ka dieu. Oh iya. Oh iya Neng Denok. Oh muhun. Aduh. Sama salim ka abi. Damang Neng Denok. Aduh. Yo. Mangga calik a. Calik. Curang nih. Ngaganggu. Itu urang. Betah dia euy jadi saung. Calik caralik. Iya. Kumaha manawi a? Hah? Kumaha? Teu ieu saur si A iya tadi. Kumaha? Terus Cenah di ditu aya babaturan ieu beugeus. Saha? Iya bener cenah Neng Denok ya. Hah? Aduh, teuing geulisna ieu mah. Teuing. Nya, Ai, Aa, moal gagal cek urang ge. Ah, henteu. Luar biasa geuning geulisna nya. Kieu pokona. Moal gagal. Moal gagal geus balik urang. Moal mecel nya. Engke heula ulah ka ato. Hah? Kumaha di? Boga lanceuk nya boga abang. Bukan abang. Heeh. Oh, nu majar preman jongos. Lah, preman-preman jeung aing mah. Wow. Mulai preman-premanan. Oke, aya preman datang ka dieu. Heuh. Bae, penting mesti neng da geulis ieu. Guys, ya. Cocok teu urang ieu. Kan sih bener kade urang mah mungkin milueun ieu. Ah, tenang. Lain Pokona mah da urang jeung si Neng amoy si jana pirang mah. Semua bener euy. Maksudna bade kumaha? Henteu, jadi caritana abi teh duh nuju milarian gini ya. Heeh. Kemarin cek babaturan tadi sih di ditu anu geulis euy cenah. Namina Neng Denok bener iya namina Neng Denok. Anjing. Ka abi. Geus hah? Nah, ka abi. Alah, da pokona mah ari resep mah kitu geuning kumaha deui. Eueuh nya cuma menyebarkan si abang heula, jangan si jangan di dinya. Heeh, mah pangobrol kan tuh ka si abang. Heeh, gampang nih ngeunah itu ka hilang Urang kieu, tenang. Berhasil mah udud lah. Heeh, urang kan nyogok ka si abang. Pokona mah masting nu mentak deui nih. Urang nyogok heula si abang deui. Urang mah bisa duduaan ieu. Oh, assalamualaikum, Kang. Ah, waalaikumsalam. Kang. Si Abang. Preman jonggol. Alhamdulillah, ti mana? Ah, amang biasa. Laukna seueur. Alhamdulillah seueur. Mantap. Kemana tuh yang seriusnya ya? Ah, biasa ini nganter rencangan tuh maksudnya teh ieu. Hayang amang ka si Neng. Oh, aya lain si Nengna. Aya. Rek naon cenah? Ah, panginten rada resep we na teh. Oh, ya ari bener mah budakna. Ari budak mah sakitu mah bager cuma ah hampuraeun we rada kitu nih Kang. Iya. Teu naon anu penting mah ulah bangor lah. Nitip nya eta rencangan lagi. Oh, Ieu beda beras heula bade Ari kemana tuh? Bade langsung uih. Oh, mohon mangga tuh. Iya, Mohon. langsung. Mohon. Yo. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jadi duduaan nama Si anak Kebeneran, abang hah? itu rencanganana, ah. Bade ka si abang cenah ka ditu. Bade naon ka si abang? Bade nyarios meureun nyarita ka ditu lah gitu. Anu penting ngobrol jeung Neng bade ieu. Ai aya hoyong nu kumaha naon maksudna ka dieu? Jadi teh sebenarnya mah resep gitu geuning ka Neng teh gitu padahal cenah cek si Iki tadi cek rencangan ka ditu. Duh, geulis cenah itu mah pokona mah euy cenah ge. Tapi bener ieu mah geulis kieu duh. Mah pokona mah jos parah pokona mah. Iya. Duh, cing kudu rada deketan euy. Alah, ting. Ya, mah kudu gombalan kan kok Neng teh. Terang teu bedana Neng sareng ombak. Tuh naon atuh? Ya, ari ombak mah nabrak karang, ari Neng mah nabrak hate ujang. Aduh. Menyetu ka ayu kitu dah kepincit bukan namanya. Alah. Mah tiasa bae asi ge nya. Nya nya atuh, ye. Terang teu Neng? Cai laut rasana asin kunaon? Henteu kunaon atuh? Karena yang manis mah cuma kamu. Teuing. Huh, Bisa-bisa wae asi bisa ge nya. Alah, teuing. Abi mah de nyarian abang heula atuh nya. Si abang. Nuhun. Emang si abang di pengker, nuju di pengker. Oh, di pengker. Oh, oh, atuh sok mangga mangga mangga. Mangga. Abang, Oi, itu aya tamu ke saung. tamu tadi Neng. Duka itu, tapi Oh. kali. Oke, abang ngadenya. Nuhun. Marah heula. Si Neng. Oh, tak gening. Atasnya bisa orang si abang nak. Atos di pengker nuju Oh. nyusul. Di pengker. Nuhun. Oke, mana tuh si abang nak gening can ketinggal di tinggal. Antosan. Oh, iya si abang nak. Di mana ya? Alah, ti palihan di itu tuh ti Pasir Goong. Oh, Mohon. Pasir Goong mana? Ah, eta cepet lapang. Ti Oh, cepet lapang lapang. bola. Nuhun. Oh, kenal kah Haji Tarkim? Oh, eta gitar game mohon terang. Oh, mohon. Mohon. Rek ameng atuh ka dieu teh. Mohon bade ameng ya kasih. Mohon nya, sok Neng, rek ameng mah. Ngan nitip we nya, ulah neko-neko kawas budak ngora ayeuna nya. Oh, uhun, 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 Bang. Princit ku aing. Oh, uhun. Aduh, ieu teh neng ini asa hareudang wios di. Mangga, mangga. Uhun. Ah. Aduh, ring eta kembang naon di, Neng? Kembang jahe, ah. Kembang jahe. Kembang jahe. Oh, ari Neng teh gaduh kabogoh teu? Ih, kalau nuju nyalira. Oh, nuju nyalira. Ah, kebeneran atuh nya. Cek si abang lagi tadi wiosin mangga-mangga wae cenah Nuhun geuning. kitu. Uhun. Nuhun nya. Nya, tenang. Duh, Neng. Sanes kirang sono ya waktu tos sonten coba bisa nyeusilan si abangna. Wios atuh, ah. Neng ieu meni asa betah. Dunia teh meni asa milik duaan keur kieu teh. Eh. Ngan ieu batos tos sonten bisi nyeusilan si abangna, Aang pamit nya. Nuhun mangga, ah. Nuhun, ah. Hati-hati di jalanna. Ah.